Sampurasun. Wilujeng enjing panggilna bukan aha. Nami abdi Husnul Hanidiah. Pangkenami abdi Amanda Husni. Ayeuna arurang bakal merebeja tentang Taman Cisantana Kuningan. Sinar panan poe salami dinten anu ngalengit ku kulit henteu ngalengitkeun rencana kuring pikeun terus angkat ka daerah Cigugur mangrupikeun wilayah pariwisata alam anu parantos janten tunjangan Kota Kuningan ayeuna. Di Kota Kuningan kuring uih neruskeun perjalanan ka Cigugur. Di pusat Kota Kuningan waktos perjalanan kurang tina 30 menit. Sadaya anu anjeun laksanakeun nyaeta nutupkeun jalur Cigugur Palutungan pikeun milarian Villa Radio saatos Gua Maria Tarikan. Wewengkon Cigugur pernahna di dataran luhur Kuningan, tepatna di suku Gunung Ciremay. Suasana alam Cigugur anu katingalina tetep endah tambah hawa seger ngajadikeun napasna lega. Kaayaan taneuh di Cigugur janten subur. Kaayaan ieu dianggo ku masyarakat lokal pikeun tumbuh sagala jenis sayuran khas tina wewengkon pagunungan. Salian pertanian, daerah Cigugur oge janten daerah pertambangan. Kuring tiasa ningali langsung lokasi pertambangan anu disebarkeun dina sababaraha titik sareng kaitung lega. Tapi ayeuna pamarentah Kota Kuningan parantos ngamimitian nutup hiji-hiji situs pertambangan sareng henteu aya deui kagiatan pertambangan anu ngagaduhan dampak kana kaayaan alam anu mimitian mecat di dinya. Salah sahiji lokasi pertambangan ayeuna dirobih janten atraksi wisata anu disebat Taman Cisantana. Luyu sareng lokasi nami kampung Desa Cisantana. Taman Cisantana dibuka dina Januari 2017 sareng didirikeun ku inisiatif aktivis lingkungan Leo Hutagalung anu teras masukan ka grup Nonoman Cisantana pikeun janten taman. Teras tilas kuari diurus sareng dibina dina sababaraha tahap ku masyarakat. Kalayan ngadukung pamarentahan Kota Kuningan. Sesa batu gede anu ngerek kana tetempoan anu unik. Di tengah taman aya jalur gagang kalayan desain kembang petal. Salaku tambahan oge aya gazebo pikeun ngan ukur ngungsi nalika istirahat. Itu anu biasa diwawarkeun dengan warga di tengah. Hatur nuhun kana sagala perhatosanana. Abdi Husnul Hanidiah. Abdi Amanda Husni. Pamit undur diri.